mobil Pak Haji mah make remote. Oh, make remote Pak Haji mah? Nya. Ieu Paket kala. Di gunungan teh kudu dicek heula bisi teh sesuai. ya Paket bisa naon teh. Mamai tak ruksak mah da ku tukang paket disesuaikeun ge. Kapan bieu disesuaikeun ke tukang paket, ngeuling kuno ku abi nu katitipan. Ya kela sesuai aja. Mie wae nya Pak Haji mah dipake beli di warung. Berarti kagak kudu ngagawean amang ieu mah. Heeh, da pokona mah eta paket cenah pada 5.000 ieu teh diskon. Oh, kayak diskon mie. Oh, Diskon. 3. Oh nya 5.000. Ulang cek lah. Soalnya bisa sesuai. Tinggal lah. Tuh, aya naon, aya bawang. Ada eta mah gambar hungkul ah. Apa naon di buka teh kudu sesuai jeung gambar meureun. Kudu sesuai jeung gambar meureun. Sakana kurang meureun nu ngabobodo Pak Haji. Kira-kira teh pola. Tuh, nya teh jujur tukang paket teh. Banyak mie hungkul, aya laukna dikamanakeun. Asli nah eta mah gambar hungkul da KBG mie mah di jerona kieu. Bayar naon mari bayar. Soalnya sih disalahkeun tapi ku Pak Haji. Ayo kumaha? Aku mau didinya, aku tukang paket tinyu. Tinyu tah, mau dibayar moal.